Masih inget teu video sebelumna anu di Kecamatan Tegalwaru teh? Tah, anu ieu videona. Lumayan luasnya, termasuk wilayah handapeun gunung eta. Oke, next video selanjutnya dieksplor ke wilayah eta. Tah, ayeuna geus aya di sekitaran jalan anu dina video sebelumna. Masih acan beranjak di Kecamatan Tegalwaru. Lamun di Google Map mah ieu jalanna teh ngaranna Jalan Gunung Anaga. Jalan anu terusanana ka SMKN Tegalwaru. Terus ka dituna teh ka Jalan Batu Gero teh, anu jalanna babari turun hese naek teh geuninganan. Nyobaan drone diapungkeun di ieu tempat. Tempat ieu cocok cigana lamun dipake video klip atau iklan naon kitu tah. Iklan rokok cigana mah nya, cocokna mah My Trip My Adventure teh geuninganan. Ngan tengah poe mah kacida panasna ieu tempat teh. Daerah ieu cigana masih asup daerah anu lahanna dikelola atau diprogramkeun ku anggota TNI AD teh. Jadi tenang, lahan ieu gundul teh bakal langsung ditanami. Saha wae baraya anu sok lewat jalan ieu, hayu absen heula.